Nah, urang lajeng geuleuy para mitra dongeng enteng pangbeberahanna. Carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa. Ayeuna nincak bagian ka-83 para mitra. Mohonnya sabada namatkeun bagian ka-82 urang teraskeun ka bagian ka-83. Anu para mitra wargi-wargi atuh anu sering ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun kumargi anu kapungkur teh acan uninga teh nya. upami dibagikeun ka ditu acan uninga, mun janten uninga teh nya. Ulun nya ye asli channel Mang Jaya official para mitra, sanes channel abal-abal gitu. Alah Mang Jaya ngaturkeun nuhun, Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Da para mitra sadaya saras namanya aya kode etik para wargi harus nama sing saha anu ngupload bari aya tujuan naon teh harus nama supaya seueur anu ngadangukeun atuh nilaina oge kumaha menamung para mitra bari para mitra sadaya ti aya widi tinu hartos nama hakna da ieu hartos nama ngarampas hak anu sanes mangga urang lajengkeun dongeng judulna balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa dina bagian ka-83 Mang Jaya ngaturkeun wilujeng adangukeun mangga nyangakeun carios nyambung balik ti Nusa Kambangan. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng karangan Ki Leksa ayeuna nincak para mitra bagian ka-83. Sakali deui para mitra ieu dongeng karangan Ki Leksa ayeuna nincak bagian ka-83. Mangga urang lajengkeun etang-etang hiburan pangbeberah mana wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, teu kacaturkeun di jalana rukala jeung Aki Wanara geus terpi ka imahna. Malah geus dariuk dina korsi sakedapan majarempewe teu aya nu nyarita. Lantaran capek keneh sanggeus rada lila rukala mimiti nyarita. Kuang lamar teki, mana hasilnya yo? Diteriman teh yo, dirah kawin abdi teh. Nigis di sabar ya yang gerak kadingi yang ada yang hasilnya. Waduh, tidak kau yang. Raja hese ngalamar teh apa tadi ke kuang kigis di beja kun. Nisari di teh kalah kang aja paket kaki teh. Mulai diganggi aki mah iye. Mulai katahan cari dananya ujang. Pinter bisa jeng. Loba bener nak. Aki jambil kada sakadung. Untungnya aki ge pinter. Hari nyarita aki dua emang jabukti nanyi syariti eleh dapatnya. Aki Wanara ngajawab na tepugu. Kurukala teh kahartieun atuh meni muncereng rukala teh meni asa disapirakeun ku Aki Wanara. Hari aki ku naon waras ndeui teh. Ditanya ka kaler ngajawab galah ka kaki dua. Ulah ngalilir tukilah cik jawab nu bener ya. Na ditariman teh ngalamar teh. Iraha kawin aja na. Oyok oyok. Kaya kabut ngamak ujang teh sabar atuh ujang. Sebab ngalamar teh gampang. Oh, mau hari ngalamar kanu benghar mah. Mau abisah sekali benyang, kudu diakalan hula. Kieu lalakona teh sok bandungan ku ujang. Aki rek nyaritakeun nu tadi ka halaman. Nya sok atuh kumaha pangalaman aki teh? Kieu lalakona teh. Deredeg Aki Wanara nyaritakeun sakabeh obrolanana teu aya nu diliwat. Kabeh dicaritakeun anu inget mah rukala ngabandungan kalayan taliti. Panona colohok teu ngiceup-ngiceup. Sakapeung gogodeg bari kakerot nahan amarah. Lantaran jelas lamaranana teu ditarima. Ari Aki Wanara sanggeus rengse nyaritakeun pangalamanana pok nyarita deui. Kakitu lalakona teh ujang, ujang teh kudu nyaho. Yen perjuangan teh manggih halangan. Urang kudu sabar bari ikhtiar, ulah rusuh jeung ulah gagabah. Bisi lamaran teu ditarima. Ayeuna wayahna we kudu nurut kana kahayangna lantaran anu butuhna ge urang. Aki mah nah, maka kudu ngadaguan waktu seminggu. Mantak naon, isukan itu Pak Geto. Atau Pak Geto, apaan abdi gak siap bikin ngadegesan, kanu geli semua. Naon sabab na minta waktu seminggu. Kumalaun kaburu dilamar batur, atuh narek tanggung jawab bagi teh. Rukala kurang panuju. Karena pamadegan Aki Wanara.
manehna can ngarti kana maksudna Ki Wanara. Hehehe, uyang mah. Abong kan geus lieur ye. Akal ge sok kalalabur ulah wa kanyalakeun ka aki atuh uyang. Jandalan aya sabab musababna kieu eta teh. Lamun aki rusuh deuing datang ka ditu, aki moal bisa nareka hanyi sariti. Sabab kurang waktuna da kudu ditapakuran atuh. Jadi maksud aki teh napakuran heula nyi sariti. Atawa ditapaan di dana lima penting. Nyarah Nyi Sariti teu nolak kana lamaran Ujang. Atawa ceuk kasarna mah Nyi Sariti derek dipewet ku cak aki. Dah ku jalan kitu Nyi Sariti moal nolak kana lamaran Ujang. Tangtu tujuan Ujang bakal laksana. Bakal bisa rerenengan jeung Nyi Sariti bari ditalian ku pertikahan. Kitu maksud aki teh nu mata kapaksa we. Minta heula tempo saminggu. Ngarah hasilna mah ceuk ieu. Jadi kaputusan aki teh kitu. Teu gagabah. Geus puguh mun yang itu. Wayahna telah cerdik mah. Sabab rusuh teh moal hasil. Tak kitu rencana aki teh jang. Aki Wanara ngajelaskeun maksudna. Atuh ayeuna mah kaharti kuru kala manehna unggut-unggutan. Oh, jadi kitu kaharti atuh kitu mah. Hanya kawe meni saminggu deui lah. Atuh meunang nawar rezeki kumaha lamunna napa anaon napa anana. Sapeuting atawa tilu peuting. Ngarah tereh puguh. Agar retek abdi mah lah. Yang geura laksana boga pamajikan kanu geulis di jeung beunghar teh. Wah, moal bisa atuh. Moal bisa ditawar deui lantaran ieu mah lain dagangan. Lain ai urusan kabatinan mah. Teu bisa ditawar-tawar, daek sakitu kop cokot, lamun teu daek lapur. Ujang mah moal beunang naon-naon. Cing inget ujang, pagawe anu dipaksakeun teh najan hasilna ge. Bisa tapi teranyu gemakeun. Nu matak ulah nawar. Urang jalankeun geus sakumaha mistina. Ngarah hasilna mah cekil. Kedbaik ulah selempang. Dah kalaki mah mau nyalahan. Sabab nunggis-nggis kita dah gagal. Sok hasil baik. Asal kudu sabar. Nah, jenis naon atuh. Hari itu menang nawar mah. Hari sugan dia bisa kudua peting. Gitu komo mun bisa sepeting mah. Ngarah buru-buru laksana. Tapi gen bayar gis gitu mah. Abdi percaya karena kabis aki. Gis nyaksian bahula lah. Memang pengabis aki tara gagal. Ngan waya abdi teh ayam teka harti ya. Naon sababna Nyi Sariti. Hayang tepung gila jeng abdi. Apa nari sekali naksir makna kasep itu nama? Terus dua kali tepung, piraku itu apalun karena banget abdi. Nah kurang kasep atau kumaki? Ini hara rese rek narima lamaran telah. Kumuna wadah itu daya kenyo? Cekru kala bari seri. Ayu nama katara bangun gumbira hinteng ngelewut teing siga tadi. Ih, adi ujang. Nudi maksud Nyi Sariti mah lain hayang nempo banget ungkul tapi kenama. Rek katanya karena segala lupa perkara. Jadi ujang rek dites meureun. Lamun lulus meureun diterima lamaranana, atuh lamun teu lulus tangtu ditolak. Kitu nu kaharti ku aki mah. Nu matak ku ayahna we urang cumponan heula. Sabab nu boga hayang ge urang, jadi urang kudu nurut ka manehna. Keun bae sakitu mah da teu hese. Jeung deui apan rek dibantuan ku paelet aki. Muga-muga we hasilna juga makeun. Lamaran ujang sing diterima. Aki Wanara nerangkeun maksud Nyi Sariti aturu kala meni kerung. Manehna inget deui kana obrolanana basa aya di imah Nyi Sariti. Harita Nyi Sariti rewel pisan meni sagala dicaritakeun. Sagala ditanyakeun mangkaning lolobana mah ngore katerangan rukala ngeunaan alamat jeung jalan sagala rupana. Barang inget kadinya hate rukala rada paur bisi rusiah dirina kabongkar. Nah, kalau kang ngahulang-ujang. Mikiran naon deui teh? Cek Aki Wanara semu kaget. Lantaran rukala kalah kang ngahuleng semu bingung. Waduh. Berat ki sigana mah kudu nyaan tabat yeuh. Ngara bisa meruhkeun Nyi Sariti sabab lamun anu jadi panghalang. Anu teh lain urusan beungeut yeuh. Lain urusan kasep jeung goreng, lain urusan beunghar jeung miskin, tapi aya urusan leuwih ti kitu. Mun salah nyarita urang bakal cilaka. Tapi geun wae lah. Tak bisa ku jalan ngebohong pokona mah. Hasil nu dimaksud jeung dikade. Aki kudu sing taun tapa ngarah peletna leuwih mati. Ohnya, naon sababnya ujang nyarita kitu? Aki Wanara kerung. Nyi Sariti teh hayang nyahun kana usul-usul abdi. Hayang nyahuhla ka ayan abdi, boh laku lampah boh patekadan. Hayu teh geus katong ku abdi, sawa abdi kungsi ngobrol jeung manehna. Obrolanana salilana nyerempet kanu teu kararitu bae. Malah make jeung nanyakeun alamat sagala rupa, pan bahaya teh teh. Mun salah ngomong bisa gagal yeuh. Cek rukala daria pisan. Ayeuna mah manehna kudu bener-bener api. Nah, gampang tuh gitu mah bisa ditutupan ku bohong. Saja batik itu orang tamah dari ku pelet aki, kang tuh. Nukar hari itu teh bakal kali ini jeng tiba tanya nyakin alamat mah.
kalaka nanyakeun lain ulain-lain geura. Pokona mah peletaki mah napel sileuge teureup. Yah. Moal gagah pasti ngagiriwil atuh. Celom giriwil peletaki mah. Cek Aki Wanara sombong naker. Kawas anu geus ngarasa yakin yen usahana bakal hasil. Nya percaya mun kitu mah. Kuduna kalana tuh. Yu ayeuna mah urang tuang heula lagi lah. Saria disuge, lamun geus beres, tuang Aki kudu ngamimitian tapa. Pelet sing hade nyeriti teh ngarah ngagiriwil dari benang ku abdi sanang Aki ge ka bawah sanang. Oh ya sing percaya we ka Aki. Yu urang dahar heula. Aki lapar yeuh. Ya. Tiga tadi teh disuguhan malah teu cai-cai acan. Sigana bohongeun meureun teh. Da katempo siga gugup. Hayu atuh da sarua abdi gelapar. Geus kitu mah brak duanana dalahar bangun ponyonaker. Lantaran geus kacida laparna. Kaayaan didinya jempe teu aya deui nu kadenge kajabati sora senok anu diadu jeung piring. Rengse dalahar Aki Wanara jeung Rukara ngarobrol deui. Ayeuna mah leuwih sase obrolan teh teu jauh tina perkara nu keur disanghareupan. Medar dilalakon nu tadi leuwih taliti. Rukala ayeuna mah beuki percaya wae kana kabisa Aki Wanara lantaran geus kanyahoan kabisana. Saterusna Aki Wanara ngamimitian tapakur ngakala Nyisariti sangkan daek narima kana panglamar Rukala. Balik deui ka Nyisariti saditinggal keunana ku Aki Wanara sarta sanggeus beberes di imah. Nyisariti amitan ka Biimae maksudna rek nepungan ka Indra nu aya di pos polisi. Ngajung atuh Nyai, tapi kade ulah lila teuing mah teu keueung ari lila teuing cicing sorangan mah. Maklum imah sakieu gedena ari nu nyicingan ukur duaan. Sokeung mate Biimae bari neuteup ka Nyisariti nu harita keur make sapatu. Moal mah paling geus saparapat jam kajabi upami Pa Indra na teu aya kapaksa kedah diantosan. Atanapi engke bade dipiwarang ka dieu supados langkung salse ngobrolna, jawab Nyisariti tenang. Nya kitu we atuh malah bakal leuwih hade lamun Jang Indra dihaturanan linggih ka dieu Nyai. Mun kitu we nyamanya supados salse dari anjeunna nuju repot moal tiasa mah. Permius mahnya abdi bade nepangan heula Pak Indra. Nyisariti amitan sakali deui. Kituna bari kaluar ti imah. Heug Nyai nam diduakeun ku umah sing salamet di jalana. Jawab Biimae bari ngajajapkeun Nyisariti. Harita teh tepi kalawang geus kitu mah leos Nyisariti init. Ningalkeun imahna ari Biimae asup ka jero terus barang gawe saaya-aya. Beberes di imah jeung pakarangan. Ngarah teu kesel-kesel teuing dari cicing bae masuk kesel jeung cangke. Teu kacaturkeun di jalana Nyisariti geus tepi ka pos polisi. Ari nu kasampak di dinya lain Indra tapi Sutaji tea anak buahna. Reg Nyisariti ngarandeg terus manggut kanu aya di dinya. Hatur punten Pak abdi teh wadah aya ka peryogian. Oh mangga Bu. Mangga lingi Bu. Jawab Sutaji bari manggut. Atu gek Nyisariti diuk sopanaker pok nanya ka Sutaji. Dupi Pak Indra teh nuju aya kitu Pak. Oh aya di pengker aya. Mangga antosan heula nya urang wartosan. Nyarita kituna teh Sutaji bari ngaleos Nyisariti rumenghap bangun sugema paramitra sadaya. Lantaran Indra aya di dinya da biasana sok nider kanu jauh. Kudu dikontrol. Malah sakapeung sok lunta jauh lamun aya nu jahat udageun. Telila antarana Sutaji geus datang deui dibarengan ku Indra. Barang serogo ge Indra geus nyerengeh bangun bunga. Salami Bu. Indra seuri hatena meni bungangang bunga. Teu acan Pa punten bilih abdi ngaganggu, ceuk Nyisariti bari mangut. Kituna panona neuteup sakeudeung tapi meni meneran pisan. Bantrok jeung paneuteup Indra ser aya rasa nu aneh. Teuing naon ngaranana Nyisariti ge teu nyahoeun. Aduh meni asa rareuwas si aya kapriyogé naon Bu? Mangga engga saurkeun abdi janten panasaran ye. Ceuk Indra bari gek diuk panona molohok ka Nyisariti bangun pogot. Nu diteuteup rada gugup sedang Sutaji mah diukna rada anggang. Tapi teu ini tidinya da hayang nyaho kana naon-naon rek diobrolkeun. Jeung deui poé eta manehna teh bagian piket. Hatur uning apa tadi teh karorompok aya nu sumping hiji aki-aki. Nu ngangken nanti ngangken nanti jenengan Aki Wanara serta masihan katerangan ka abdi yen anjuna teh sepuhna Sapril atanapi Ramana Sapril tea. Oh aya Ramana Sapril lajeng kumaha Bu? Indra menicuring hak malah Sutaji ge diukna rada anggang.
Colohok semu kaget tapi manehna teu milu nyarita, jempe bae ngabandungan. Naso heula. Harita Nyi Sariti para mitra sadaya nyarios deui. Leres saramana Sapri nu ngangkeunna mah nanging ari leres sareng henteu mah abdi geus teu terang nanging nu jelas mah eta teh Aki Wanara ngadugikeun hiji amanat ti jalmi nu ngaku Sapril teh kanggo ngalamar ka abdi. Kitu maksudna mah Pak. Nyi Sariti rada asa-asa rek nyaritakeunana. Atuh Indra beuki panasaran bae malah mah. Ah, gap kana notos jeung pulpen pok nyarita dibangun teu sabar. Bu supados langkung jelasnya. Ulah aya nu dikantun mangga saurkeun aya sadayana. Abdi bade dicatet kanggo bahan emutaneun. Manawi bae aya mangfaatna kanggo maluruh anu ngaran Sapril teh. Mangga kieu saleresna mah Pak. Ceuk Nyi Sariti bari derek-derek nyaritakeun nu tadi kajadian. Dina mangsa katatamuan ku Aki Wanara, sakur nu diobrolkeun kabeh ge diterangkeun ka Indra. Sarta ku Indra di Bandungan talitinaker ngan sirikna teu unggal kecap di titenan. Panona meni molohok kanu keur cacarita. Sanggeus kabeh dicaritakeun Nyi Sariti mungkas caritaanana. Mung sakitu nu kajantenan teh hatur uninga we Pak. Sarta mugi-mugi aya mangfaatna kanggo bapa di dieu. Kartos, kartos sarta hatur nuhun kana laporanana. Ieu teh kalintang ageung hargana margi nami handeui katerangan kanggo ngiatkeun katerangan uti payun. Ayeuna mah langtos langkung jelas. Sagarupi taksiran abdi teh aya leresna malih mah abdi ngahaturkeun nuhun ka ibu. Anu parantos kagungan siasat kitu, mangga sadayana ditampi pisan eta laporan teh. Tangtos bade diperatoskeun ku abdi ge. Ceuk Indra bari nutupkeun notosna sup diasupkeun kana saku. Hatur nuhun upami katampi mah Pa, nanging kanggo salajengna kedah kumaha abdi teh? Margi bet asa karareueung ieu teh bilih aya kajantenan nu teu dipiharep. Maklum jalmi mah teu sami tekadna Pa. Nyi Sariti nyarita deui paroman memang bangun salempang. Ya mugi-mugi teu aya naon-naon Bu, nanging ari kanggo perjagian mah rupina sawaktos-waktos abdi ge ngalongokan ka ditu. Pami aya waktos nu lobong margi ayeuna teh nuju seueur pisan padamelan. Malih mah nembe oge wangsu ti remang abdi teh. Mung saena mah teu lami di dituna. Atuh kanggo salajengna deui ayeuna teh tenang-tenang ya Bu, urang antos we ka sumpinganana Aki Wanara sareng Sapril. Tangtos abdi bakal meryogikeun ka ditu nanging moal terang-terangan. Duka kumaha ke we? Ceuk Indra nyarita mata greug-greug kana hate. Atuh bunga Nyi Sariti teh hatena ngarasa teger ari kitu mah moal hariwang teuing. Hatur nuhun Pa, abdi teh bingah satu acana oge. Mugi-mugi sagala rupi sing lancar sarta nuju dipilari teh sing enggal kapenak, abdi ge ngaros jengkel ku ayeuna jalmi-jalmi nu kitu teh. Leres-leres tangtos ngaros jengkel. Margi moal tenang salamina bakal diganggu wae ku perawasan-perawasan was-was sareng salempang. Nanging teu kedah sungkan da abdi ge moal cicingeun, tangtos bakal mantuan satekah pola numutkeun kamampuan abdi. Dupi tima inem teh teu aya laporan naon-naon. Manawi we aya wartos nu sanesna. Cek Indra bari teu weleh neuteu. Manehna ngarasa panasaran bisi aya nu datang ka mainem tapi teu aya laporanana. Teu aya Pa, margi abdi mah teu kantos ka mainem. Da hoyong enggal ka dieu atuh mainem teu aya di ka abdi. Atuh teu aya naon-naon Pa, jawab Nyi Sariti semuhan deueul. Manehna poho teu nyimpang heula ka mainem, bisi rukala ngadagoan di warung mainem. Sawios teh, sawios. Kawitna mah bilih we mah bilih. Margi ti payun ngapan kantos di pepelingan supados engga laporan pami aya jenengan Sapril. Nanging ieu aya mah sawios, mana kitu ge teu aya nu penting mah panginten. Da ayeuna abdi bade masihan di pepeling ka ibu kangge ulah ngaraos salempangnya, mugi sing tenang we. Sagerupi nu bakal kajantenan urang antos bae kalayan hati-hati. Mugi-mugi sing tiasa kabongkar anu gacan jelas teh sarta mudah-mudahan kedokna Sapril tiasa kabuka. Atuh saja bitik itu ieu laporan teh ulah disaurkeun deui ka jalmi sanes. Tutup we supados teu bocor. Da kitu amanah ti abdi. Kamu ngajagi segala kemungkinan bilih aya nu teu dipiharep. Indra teu weleh mere pepeling sakalian ngade ngagedean hate Nyi Sariti. Sup Indra para mitra. Apunten supaya teu ngarasa leuwang jeung sieun. Da sahanteuna ari dikukuntit ku jalma nu panasaran mah pikiran teh teu bisa tenang. Hatur nuhun Pa, mangga sadayana bade diperhatoskeun mugi sing percantana ka abdi atuh salajengna. Rupina mah cekap sakitu wae haye ayeuna mah. Bade permios abdi teh margi pun biang teu aya rencangna.
Saurna teh keung nyalir-nyalira teh. Cek Nyi Sariti bari terus nangtung. Cong munjungan ka Indra atuh rada keuh haneueul Indra teh. Lantaran ngobrolna teh asa can lila. Tapi teu mikir panjang nu munjungan di tampanan bari nyarita. Mangga-mangga hanyakal teu tiasa labih ngobrolnya. Hatur nuhun kana laporanana, Bu. Mugi-mugi aya mangfaatna sarta ulah hilap. Dugikeun salam abdi kanggo ka ibunya. Unyuk sumangga patangtos didugikeun, jawab Nyi Sariti bangun bunga. Terus sasalaman jeung Sutaji geus kitu mah terus balik dijajapkeun ku Indra nepi ka lawang pakarangan kantor. Samemeh papisah Nyi Sariti mangut heula dibales ku Indra bari seuri duanana ngarasa sugema hate tagiwur teu puguh rasa. Leos Nyi Sariti init ningalkeun Indra nu keur ngajanteng bari ngajajapkeun ku paneuteup. Sedengkeun Sutaji molohok bae ti jero kantor malah mah manehna ngupat dina hatena. Alus nurub cupu ieu rada anyar jeung duda ganteng. Puguh we ngajodo mun laksana teh. Lah, aing mah mun aing hanyak aye. Sutaji kumerot bangun kabita tapi manehna bujangan keneh. Teu wani sologoto jeung deui lain teu kataji ku Nyi Sariti ngan geus yakin jiga nu keur diincer ku dununganana. Ka Sutaji ngarti kana kaayaan Indra. Telila Indra balik deui ka kantor gek diuk dina korsi urut tadi. Terus ngahuleng sakeudeung panon molohok ka jalan. Ari Sutaji nyampeurkeun lalaunan gek diuk ati-ati pisan. Kumaha tadi teh Kang? Aya naon di bumina busur ieu teh? Cek Sutaji pura-pura canyaho padahal mah apan ngadengekeun tadi ge. Nganu jelas mah itung-itung pamuka carita hayang ngobrol. Biasa urusan ti heula apan can beres keneh cenah. Jelema nu ngaku ngaran Sapril geus jelas mikah hayang ka Nyi Sariti. Hal ieu geus ditaksir ti tadina ku saya lantaran geus yakin bisa nabah wihara dipateni mangrupa hiji jalan atau pikeun ratas jalan sangkan manehna bisa laluasa ngalamar ka Nyi Sariti. Buktina kakarasa beberapa poe ti saprak bah wihara maot geuning geus datang bari nepikeun maksudna. Cenah mangalamar apaan teu boga polo jelema teh Bang? Mun nya marek nulungan ka nu cilaka matak naon laporkan wajib. Apaan si Sapril mah kalah ka Nyi Sariti tangtu kiduna teh. Ngaran Nyi Sariti kataji atawa katari kumanehna. Nu akhirna gampang mikatna. Nu saterusna dilamar kumanehna. Pan bukti ye. Ayeuna geus datang rek ngalamar cenah. Ditahan hiji kolot nu ngaran Aki Wanara. Tah hal ieu hiji tanda yen anu mateni ka bah wihara aya hubunganana jeung nu ngaran Sapril. Nu mata tetep nu ngaku ngaran Sapril kudu beunang. Engke bisa dipenta katerangan sarta ditalungtik tujuan anu sabenerna. Tak kitu we. Jadi pokona mah kitu kaayana ieu hiji. Maneh kudu nyaho kana sagala rupana ji. Nu penting mah nya ieu pikeun urang dina ngoning ngalaksanakeun tugas. Sarta isuk pageto sarta kudu milu deui kana ieu tugas, pokona mah ngilu jeung saya. Pikeun mereskeun ieu urusan. Kumaha ka arti ji? Cek Indra daria pisan para mitra. Mereka terangan ngeunaan Nyi Sariti jeung masalahna atuh meni unggut-unggutan Sutaji teh da memang geus nyaho ti samemehna. Oh kitu tetela bener taksiran urang teh atuh. Aina rencana saterusna rek kumaha Kang? Narek diintip atawa rek didatangan ka imahna? Kudu beunang teh jelema teh Kang ngarah tererengse se. Cek Sutaji bari neuteu. Manehna mah ka Indra teh kawas kalanceuk bae. Da kamana-kamana ge sok babarengan meni geus asa jeung dulur. Kieu ji. Saminggu deui Aki Wanara rek datang ka bumi Nyi Sariti. Malah ceuk katerangan Nyi Sariti bakal bareng jeung nu ngaran Sapril teh. Ari tugas urang ayeuna kudu nalingakeun bumi Nyi Sariti bisi aya jalma nu boga niat jahat atawa licik. Sabab ceuk taksiran saya, nu ngaran Sapril jelas lain jelma sopan. Lantaran geus kabaca dina sagarupa tindakanana nu sologoto jeung teu make tata krama. Coba we pikir, manehna ngabejaan ka Nyi Sariti yen bakal aya sileunya inu niat jahat. Hal ieu teh hiji kanyataan. Terus hanya manehna heuleut sapoe ti harita datang deui ka Nyi Sariti ngan saukur nanyakeun kajadian nu tumiba ka bah wihara. Saterusna teu aya tanggung jawabna. Ayeuna disusul ku kabodoan nu katilu. Kakara geus sababaraha poe ti saprak bah wihara maot geus kumawani ngajukeun panglamar. Pan ngaco teteh, teu boga rasa kamanusaan. Yang teu boga perhitungan. Moanya awewe keur aya dina katunggaraan kalah karek diajak kawin. Pan teu alus teh nu matak geus yakin manehna teh nyurigakeun. Tangtu lain jelema bener. Tah kulantaran kitu ulah diantep kudu ditalingakeun sagarupana tindakanana satungtung manehna can katewak.
Nyi Sariti teu bisa lepas kitu bae. Teu bisa dilepas maksudnya. Kudu tetep ditalingakeun, dibantu jeung dijaga kasalamatanana. Tak itu, Ji. Ari tugas pokona mah minggu nu bakal datang, saminggu deui cenah maksudna teh. Urang kudu taki-taki siap siaga pikeun nangkep manehna. Urang datangan ka bumi Nyi Sariti, lamun manehna datang, jadi samemeh manehna datang teh urang kudu geus ngintip ti jauhna, ngarah ka nyahoan. Tak itu rencana teh. Kumaha kaarti? Ceuk Indra bari neuteu. Emang abadi diperatoskeun gampi urusan kitu mah, Kang. Abdi jadi panasaran hayang geura nekuk ke nu ngaran Sapril teh. Tetela wanian manusia teh tapi balegug. Sutaji kekerot bangun gemes. Memang bener balegug manehna. Tapi rada hese newakna, Ji. Da tara aya bejana atuh. Tara aya informasi nu hade. Kahayang teh keur leumpang di perjalanan ka panggih atawa keur jajan ka pargo, tapi hese da diparengkeun kitu teh. Ceuk Indra bari seuri. Mungkin kitu we, Kang lah. Hese pin mah newak mangkluk kitu mah. Ari Nyi Sariti kumaha Kang geus beres ayeuna? Sutaji mengkol ke jejer obrolan. Indra rada kerung da teu ngarti kana maksudna. Beres teh beres naon Ji, sok tara puguh maneh mah. Eta Kang eta nana lah piraku teu ngardos lebar teu. Ulah diantep Kang bisi dia hamar ku batur. Mangkani alah muni herang leuwih sagala-galana teu. Sutaji seuri ayeuna mah Indra ngarti. Ah, ka mana wae mana mah nyarita teh. Da mah urusanna paneuri lah geus lah. Ulah dituluykeun, saya mah pokona teu mikir-mikir soal eta. Nu penting mah saya nyalametkeun Nyi Sariti. Indra ciga numbung ka papanyangan nyaritakeun anu kitu. Padahal hatena mah ngarasa atoh tapi era. Ngan bae hatena jadi teu puguh rasa. Dumadakan inget kana amanat Bah Wihara. Wah, Kang sok api-api, geuning kamari gunam. Sutaji ngaheureuyan atuh gebeg Indra ngarenyag. Bisi nya manehna kungsi gunam da sok jeung Sutaji sarena. Oh, bener Ji, iraha saya gunam? Kumaha ngomongna? Ceuk Indra bari muncereng, hatena ting sareblak reuwas pacampur jeung era. Geus ah. Lah tuluykeun ah. Jam Sutaji bari nangtung terus ngaleos ka tukang. Atuh meni colohok Indra tapi akhirna manyeh seuri sorangan. Gap kana buku catetan, Gutrut nulis itung-itung mapalerkeun obrolan tadi, ngarah teu inget bae ka Nyi Sariti. Ngasoheula. Para mitra anu mulia, cag tuna heula kaayaan kota Bandung, Indra jeung Sutaji Biimai jeung Nyi Sariti akiwanara jeung Rukala kabeh urang tinggalkeun heula. Ayeuna urang nyaritakeun lalakon sejena. Nyaeta para mitra, kacaritakeun di tempat Mangganda anu geus lila katunda. Harita teh pasosore, angin laut maninga guruh nebak tangkal kalapa nu ting pelenon. Sigarek pengas pulau Nusa Kambangan masih kene tetep siga bareto can aya parobahanana. Ngan pangeusina sok nambah jeung urangan. Poe jeung poe, panon poe siga tereh antel kana cai laut. Kalangkang nangangkleung oyag-oyagan budah laut ting gurilap katojo ku cahaya panon poe anu tereh suruh. Atuh rupana koneng semu beureum mata kuaas katambah deui kusing ting kalayang na manuk laut. Kawas anu suka bunga lantaran dina wanci kitu loba reungit jeung rametuk anu rabeng. Dina kaayaan kitu harita manggana keur diuk sorangan, cumagung nangkeup tuur semu bingung. Panon molohok kanu jauh kawas nu ngumbar lamunan, pikiran kumalayang kanu angang malah keur inget kanu aya di lembur. Iraha aing bisa bebas teh? Iraha rek patepung jeung nu jadi anak pamajikan? Nah hari rup kene awaga astawa geus teu aya di kieuna deudeuh teuing. Sariti hidup tecan kungsi nyaho kana rupa bapa. Muga-muga we hidup ngahampura kana dosa bapa. Lantaran geus yakin ku aya na lalampahan bapa hidup bakal manggih katunggaraan. Imai kumaha nasib anak urang teh? Manggana ngagerentes dina hatena, panona mah tetep molohok kanu jauh. Ngumbar sawangan ngantir lamunan. Malik deui ka alam ka tukang sakur nu geus kaalaman mineng pisana remongan. Kawas nu mere lelewa namahan waas jeung sedih ka Manggana. Sedengkeun diri Manggana welasan taun cicing di Nusa Kambangan, najan lahirna senang oge ari mungguh batina mah tetep bae ngarasa sedih. Jauh jeung anak pamajikan sarta geus pisah jeung sagala rupa nu dipikanyaan. Keur kitu kurunyung aya nu datang hiji lalaki nu tegep tur sehat, oreng pawidaya.
Nusalila nami kanyah kamanggana mun aya naon-naon teu weleh mere bantuan. Mun keur sedih sok ngahibur. Mun keur bingung sok mere piwulang. Harita manggana meningarenya gelantaran udatang teu kanyahoan ti tadina lantaran keur ngalamun mikiran pikiran kumalayang kanu anggang. Aduh, manawi teh saha mang ngalingi pak. Manggana semu gugup diuk geuwat diroba. Nu tadina sila tutug jadi ngajemprak sila ipis. Ari pawidayanya imut gek calik bangun tumanina. Mikiran naon mang baku ari geus ngajentul sorangan teh. Nakeur mikiran naon atuh. Ulah ngalamun wae bising mata kering apan geus hayo he pepelingan kukuring sangkan ulah ngalungluwut. Sing sabar da moalil masalilana jadi dia teh tangtu bakal tereh mulang. Aina geus waktuna suka bunga mang teh cek pawidaya bari neuteup. Manggana rada eraeun nyeh seuri leutik pok ngajawab. Hehe leres pak abdi teh. Memang nuju ngalamun emut wae ka lembur. Bet dumadakan pun anak nemongan wae pun ten pak abdi teh. Sanes teh emut kana piwejang bapa nanging sawangan teu tiasa dihalangan. Lamunan teu tiasa dibangbalerkeun ngalayang wae inget ka lembur. Kumalayang wae imutan teh emut ka lembur. Wajar, tangtu kana kituna teh tapi ulah kajongjonan teuing. Mun geus aya dina lamunan, ulah dianteur jauh teuing bisi matak ponok pangharepan. Buru-buru papalerkeun mun geus inget ngarah teu jadi bang baluha teh. Tapi kahade ulah salah paham, lain ulah inget ieu mah ngan ulah kadalon-dalon. Sing bisa ngadalikeun perasaan, piraku teu inget kana papatah Haki Jamil. Kumaha ceuk Haki Jamil bareto geuning? Cek pawidaya bari teu weleh neuteu. Puguh we manggana meningarahu danya bareto kungsi di pepelingan ku Aki Jamuna. Yen manggana teh kudu bener-bener sadar kana kaayaan. Nyeh manggana seuri manehna ngajawab musap beungeut siga nu miceun ka era. Teu lepat pada leres pisan Aki Jamil teh kantos nyarios kitu. Nanging abdi mah emut kalembur teh sanes ponok harapan pa. Ieu mah damung sakadar pangiling-eling we supados abdi ulah kajongjonan, ulah uleng teuing mikiran diri pribadi. Margi abdi teh gaduh tanggung jawab anu kedah ngemutan anak pamajikan, kitu maksud abdi teh pa. Nya, teu nanaon teh aya salahna inget kana di lembur mah. Lantaran moal bisa dipopohokeun da puguh kula warga urang asal ulah matak buntu kalakuan, ulah dipake nguluwut jeung ulah matak namahan bang baluha teh. Keun urang tuna perkara eta mah. Kuring teh ngahaja rek nepungan manggana lantaran kuring boga picaritaeun anu kacida pentingna pikeun manggana. Pawidaya teu kebat nyaritana lantaran manggana nempas bangun teu sabar. Aya wartos naon pamni asara reuwas teuing? Tos katebak si Rukala teh panginten atanapi tos katewak si Rukala teh teu acan. Di mana ayeuna ayana manehna teh? Manggana pikiranana ka Rukala bae lantaran asa diheureuyan. Manggana asa dihina ku Rukala sabab ti saprak Rukala kabur. Manggana mah ngagremet we hatena inget bae ka Rukala. Najan eueuh nu nyalahkeun oge tetep manggana mah ngarasa salah sabab teu bisa nalingakeun Rukala nu geus jadi tugas manehna lantaran pawidaya percayana ka manggana. Memang aya hubunganana jeung si Rukala nu kabur. Malah mah ka Bandung geus dilaporkeun bareto sarta di ditu geus aya jawaban yen si Rukala bakal diteangan cenah di Bandung. Bukila jengna kumaha pak? Manggana teu weleh panasaran kieu nurutkeun beja ti Bandung. Sababara poe ti sapra kaburna si Rukala di ditu aya kajadian ari palakuna taya deui kajaba ti si Leunyai sobat si Rukala. Si Leunyai geus katewak sarta dibawa ka kantor polisi nu saterusna diputuskeun ku pangadilan anu kaputusanna si Leunyai dikirim ka dieu sabeugeus kacida lobana kasalahanana anu dipilampah ku si Leunyai. Kitu beja ti Bandung ari si Leunyai ayeuna geus aya di perjalanan. Mun teu aya halangan mah poe isuk tangtu bakal datang ka dieu. Kitu ceuk beja teh mang. Ceuk pawidaya para mitra nerangkeun beja ti Bandung. Manggana meningah huleng manehna inget kana kajadian baheula basa manehna keur dagang keneh di kota Bandung. Nurutkeun perkiraan manehna mah kungsi ditodong ku si Leunyai eta dumasar kana keterangan ti Indra Tea Bareto. Waktosna se para mitra.